Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum berlanjut ke isi videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan share agar channel ini terus berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Ya kami anunggis ingkah di tempat ieu. Anunggis jauh di tempat ieu. Alhamdulillah. Kami aya takdir, aya panggro ti Gusti Allah keur ngadeukeutan di ieu tempat. Alhamdulillah. Di mana ieu tempat anu tadina ku kami diasuh, dibimbing, dinasehatan. Sareatna guru lahir anjeun hayang amprok ngejeng kami dugi ka amprokna jeung kami dugi ka teu ayana di alam dunya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi ku aranjeun ieu tempat kalakuan hirup parane rarusak dirusak ku ibadah marane. Kami dugi ka ngejat di tempat ieu. Naon sababna mewa kami? Datang deui kami ka tempat ieu arek ngabimbingna ngandasat kamarane. Naha maneh kahirupan arek barener arek dibeneran kahirupan marane. Insyaallah. Sing ingat ieu akhir zaman manusia. Dunya arek angges, dunya arek kiamat. Sing ingat, sing apa di akhir zaman? Moal alus wae alam dunya, moal weteh wae alam dunya, moal ngeunah bae di alam dunya. Pasti bakal rusak naon sababna. Geus ngadeukeutan kana akhir jaman, geus ngadeukeutan kana naon anu bakal datang ti Gusti Allah. Ancurna ieu alam dunya. Sancana kami ngabeberkeun urang adu ahli ka Gusti Allah di mana syukurana kami cicing di tempat ieu hadir di hareupeun ayunan aranjeun. Kaduana mudah-mudahan tina ngariungna urang ngahijina urang. Papatah tinu jadi dulu remarane mudah-mudahan sengaja dikendatangna rahmatna ti Gusti. Amin. Sapaat jungjunan mudah-mudahan sing barenang ku kaimpan. Amin. Mana alam geus beurang sapaat ti jungjunan Allahu Akbar. Bakal disadikeun ali sagala. Amin. Urang diajar kami arek nganasehatan di UDT lah. Moal di
Naon sababna kami arek mere nasihat ka aranjeun tinu de eteu lah, tinu handap heula sabab keur kahirupan marani. Naon anu bakal rusak tina kahirupan urang yang hareupan di akhir zaman anu bakal ambis. Anu bakal ancur. Ulah mubazir pi artina urang ibadah. Maneh geus ngagugu bae kana sifat amarah. Maneh geus ngagugu bae kana sifat gibah. Maneh geus ngagugu bae kana sifat kejoliman. Jangan akhir maneh loba teuing mikiran tina masalah uang-uangan. Tina masalah dunia. Geus araya kabeh di diri maraneh ieu tempat anu dicicingan ku kahirupan maraneh. Teu salajar diri maraneh. Saeuweuhna guru lahir marane, ruksak tina kahirupan marane, ruksak tina riungan kahirupan marane, ruksak riungan di tempat dipake ibadah ku marane iman. Naon sababna anu ngarusak kahiji amarah? Digugu ku marane, nafsu nu aya di diri marane. Saling sarakin, geswani saling cawan, geswani saling carek. Ya akhir zaman manusia sing ingin. Kaduana gibah, cilik omongkan kepada urang. Anu miluna ka ieu siling gorengkeun ka urang aya deui ieu sabeulahna siling gorengkeun di arek di mana benerna. Anu akhirna naon datang ka ancuran. Anu akhirna kumaha ka gorengan datang di tempat ieu. Boh di luar boh di jero. Sing ingat. Ieu akhir zaman. Radituna kajoliman bapa ada urang hayang nyilakakeun hayang ngagebruskeun hayang ngancurkeun ku jalan anu teu pikarido datang mati Gusti Allah ieu kadis kehidupan manusia anu akhir tina wangwangan tina masalah dunya. Lain teu meunang anjeun masalah dunya ditayangan ku anjeun tapi kalakuan hirup maneh beneran lamun hayang dunya. Kami moal nyaram tina masalah maraneh neangan dunya tapi beneran heula ibadah ka Gusti Allah. Kumaha man ibadahna ka Gusti Allah hayang dunya na ti Gusti Allah. Ia tempat bakal hancur paninggal nanti kami naon sababnya. Maranes teu kuat datang ujian nanti Gusti Allah. Ujian ke kehidupan orang, ujian ke riungan orang beratang tuna datang nanti Gusti Allah. Kerdi ujian kehidupan orang. Anu paling berat datang ujian di Gusti Allah lain saluaran tempat ieu tapi jeroan ieu tempat kadek manusia sing eling maneh manusia ieu tempat keur dioyak ku si iblis
sawana guru lahir marane keur dioyang arek dihancurkeun di tempat anu akhirna kalakuan si Ipis ngagodana papada urang riungan urang. Amus benang ku si Iblis hasudna jolimna si laknatullah datang ke tempat riungan urang hancur di tempat. Untung sakieu maneh masih keneh kuat ditinggal kana ieu tempat. Mudah-mudahan Gusti Allah nang tayungan kana kahirupan urang. Ngaridoan kana ibadah urang. Nah cuma nengkenana ibadah urang mudah-mudahan singka antir, singka jajapkan. Dimana datang rahmatan Gusti Allah kana ieu tempat singka tuturkeun kelakuan kahirupan urang urang di sebang jaman. Nah maneh ambung mari lu cing guru lahir. Nah munutuhurkeun kahirupan marane kalakuan guru lahir marane kumaha waktu hidupna di alam dunya diujina ku Gusti Allah lain saukur panghina di manusia tapi panyakit anu nempel di awakna moal kuat maneh lamun dientreupkeun kawas guru lahir marane singgihna manusia kaharepna papatah ti kami wayahna marane ibadah ka Gusti Allah kudu ngahina-hina diri marane. Harapan Gusti Allah di mana orang ngelaksanakeun ibadah ka Gusti Allah ku jalan zikir shalawat. Pentahlah ka Gusti Allah Gusti kumaos. Abi jalmi hina. Ami jalmi seueur kasalahan Gusti. Mugi Gusti nampi kana ibadah kami. Mugi Gusti nampi narima kana ibadah kami. Ulah dibahake ujub tak kaburna kana diri marane nyangareup Gusti Allah tanggakna dada tanggahna beungeut maneh Allahu Akbar sim ajri sim adab maneh ibadah tingkatkeun ibadah marane kumaha cara ningkatkeun ibadah marane loba. Maneh hirupna hayang dunya tapi ibadahna kitu keneh kitu keneh anu ditinggalikeun na kami tingkatkeun ibadah marane. Aya dua anu dipenta rejekina ku kahirupan marane beuting jeung beurang. Beutingna tahajud beurangna duha penta kumaha Gusti Allah. Gusti Allah moal jalil tina jalilna lamun maneh hirupna hayang dunya budak kana beuting. Tangtungkeun sia-sia. Pasti kehidupan maneh bakal bahagia dina masalah dunya. Rahmatna Gusti Allah benang urang sabab naon urang geus ngajalankeun kana parintahna Gusti Allah dina masalah dunya. Lain iblis anu nita, lain manusia anu nita. Digerona ku Gusti Allah, manusia sim saha jalma anu hayang dunya pamere teh aing budak tengah peuting jeung salat waktuna dua. Mana mah hayang dunya ibadah kitu keneh hayang menang kabagjaan ibadahna eueuh paningkatan arek di mana hayang dunya anu akhirna sungkunan maraneh datang ti Gusti Allah kana urang keur datang ujian pamenta iblis ngarewasna ka Gusti Allah keur diuji hayang ujina kana ieu tempat sakumaha paninggal paninggalkeun guru lahir urang. Diijinan ku Gusti Allah kayangna iblis saya ngoyangkeun ieu tempat. Tapi masih kena alhamdulillah urang kudu syukuranana ka Gusti Allah ieu tempat masih kena nangtung. Masih kena di riungan urang masih kena diisi ku kahirupan urang ku jalan ibadah. Allahu Akbar manusia. Anggus wayan anjeun geus meunang tugas di kami geus meunang tugas di junjungan geus meunang tugas di kulair anjeun
Hakikatna anjeun geus meunang takdir keur mimpi di tempat di Gusti Allah. Anjeun sikuat. Sakirana jamaah anjeun. Lamun teu nurut kana caritaan anjeun-anjeun sing tegas. Sing aya wibawa keur kahirupan anjeun nu jadina pamimpin di tempat ieu. Ulah lemah. Ulah lee, kami ada satu kawin anjeun. Kami teu butuh loba santri kami. Saeutik anu penting nurut kana perintah kami kana nasihatna kami. Hayang anjeun ilmu laduni habis. Geun kami anu merena kareupeun anjeun kami bakal hadirna hareupeun anjeun di mana anjeun waktu nangtukeun ibadah ka Gusti Allah jalana jika waktu anjeun selamat. Naon anu bakal diamarkeun datang ti kami ka anjeun dina masalah ilmu laduni. Naon anu datang na kapinteran ti Tuan Sesa Abdul Qadir Al-Jailani manusia. Tina pinter nyaritana datang na hadis kana emu tanana. Diterapkan kana hatena di mana datang ilmu la dunia, di mana ilmu na. Di ciduna cucunan jeung ciduna Sayidina Ali manusia. Antara gudang na ilmu jeung kunci na ilmu. Nerap na ka Tuhan Sesa Abdul Qadir Al-Jailani. Dipintarkan datang ilmu la dunia di Gusti Allah. Besieun nang harupan kos kumaha bae Tuhan Sesa. Mudah-mudahan singkat terap urang. Amin. Khususna anjeun Agus sing siap anjeun. Anjeun pasti bakal ilmu la dunia di merek pamere ti kami. Di mana anjeun nangtukeun ibadah kuceureun cicit pasti kami bakal ngareng. Bakal mere nyaho ka anjeun. Teuing batu ulah dibere nyaho anu penting mah anjeun amal ping ku anjeun. Titik di tempat di kami supaya naon supaya selamat jelema. Amin. Benar cek anjeun tadi anu ka kuping na ku kami di mana ngabaran hiji jelema tina akhlakna ku jalana daekna ibadah ka Gusti Allah. Geus dijadikeun kakasihna Gusti Allah. Lamun urang geus dijadikeun kakasihna Gusti Allah, tangtuna bakal nyicingan di mana itu sadia mana Gusti Allah, surga na Gusti Allah. Urang muka deui kana riwayat di mana amalan anu lima pamerna ti kami khusus wajib keur aranjeun. Yang kami arek nanya heula ka anjeun sancana kami ngabebekeun jeroana di mana amalan anu lima ieu panitahna ti kami. Nah anjeun beurat ngalaksana pinana. Naon anu paling beurat anu diamalan ku anjeun? Kalimah naon sok ku kami teh dibere ka hampangan. Ulang aja di ngaburatin karena kairpan marani ngamalatin di mana wajibna amalan anu lima ya pamerna di kamu. Cahaya sama lima kalimah toibah. Nah, ulang buka sifat menapai ke anjing ulang berat di masalah ibadah. Ya, dibuat nang toibah pasti nang anu kadengen aku kami, anu kaangsen aku kami, anu karasan aku kami, toibah anjeun eueuh anu bener, ngudangkan itu man. Hayang dibere kaampangan ku kami, karinganan ku kami. Geus, sholawatna salatuna.
tas bena tilu puluh tilu innalillahi na tilu puluh tilu taibah Tuhan saya tilu puluh tilu taibah na syaratus tapi anu bener ikhlas macana mutatil macana ulah mudah karena hitungan piartinan tebalik macana. Mening lamun hate na hirup disampurnakeun ku hate. Hate maneh loba marawe sumut mah macakeun kalimah naon eta Allah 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 Allah. Lamun dibarengan ku hate la ilaha illallah la ilaha illallah sampurna.